Marhaban ya Ramadan, marhaban ya syahrul siyam, marhaban ya Ramadan, marhaban ya syahrul siyam. Wilujeng sumping Ramadan, sasih pinuh kaberkahan. Hayu urang diniatan, milarian karidhoan. Sasih Ramadan mulia, pantau langit di barokah, ditutup pantau neraka, pintu barokah pahala. Hayu urang paruasa, ulah males jeung kapaksa, karena taat kanu kawasa. Mugi-mugi ngahapus dosa, rugi orang mun kaliwat, ibadahna teu sumanget. Ripuh dunya tur maksiat, nalang sadunya akhirat. Nahan lapar jeung dahaga, sanajan aya jeung boga. Hawa nafsu kudu dijaga, mugi lebet ka syurgana. Hayu urang maca Qur'an, ngalap ridho jeung ganjaran. Ulah sampe kaliwatan, sanajan bari nundutan. Pangsae-saena jalma anu taat ka agama, kana takdir tumarima, ka jalma teu pernah toma. Hayu seueurkeun sedekah, sangkan harta jadi berkah. Ulah nafsu jeung sarakah, engke hanjakal cilaka. Hayu seueurkeun ngadua, tos salat langkung utama. Mun tangan kanu kawasa, dijauhkeun tina siksa. Loba jalma nu cilaka, sabab kakolot doraka. Henteu sieun ka neraka, sangsara di alam baka. Ka masjid hayu dongkapan, tempat pinuh kaberkahan. Janji Allah bakal masihan, rahmat sareng katenangan. Sifat takabur jauhan, sabab eta sifat setan. Anu kudu dimusuhan, ulah sampai diturutan.
tujuan kudu sabar jeung tawakal tumarima teu hanjakal ibadahna ulah miwal kaimanan bisi ical omat ulah sok ngahina nyerikeun kana hatena jalma taya nu sampurna anging Allah sagalana salat wengi nalakonan sanajan bari nundutan hoream kudu dilawan ulah eleh ku si setan seurkeun maca sholawat supaya kenging syafaat hirup berkah pinuh ku rahmat bagja dunya jeung akhirat hayu angkat ka pangaosan ulama hayu caketan supados ilmu nambihan bodoh henteu katutuluyan ieu nasehat lakonan sanajan sakedik pisan kangge bekel kahirupan ngalap ridona pangeran sholatullah salamullah ala taha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin